Teu ngaji tauhid mah kos kararitu tah. Teu ngaji tauhid mah kos mantak urang kudu ngaji ge. Abeh saragala nemah. Nemah, nemah teh ngeunaheun jasa. Duh, Masya Allah, moal aya pangnikmat-nikmatna nemah. Gusti, alhamdulillah. Abdi didamel ku Gusti manusa. Abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem. Tapi geus alhamdulillah geus sakieu mah pohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge. Sebab abdi ngaca, abdi geus sieun. Tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa. Lah moal kebeli di dunia Gusti. Dia nusu nusu ge loba anu kasep ge loba dia tilok sarolat. Abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti, abdi badek salat bae ka Gusti. Moal kebel hirup teh. Jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti. Ngaji mah kos kitu. Nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu ngeunaheun kana hatena. Mun awewe teh mah lah Gusti je hirup di dunia ieu atuh ja sugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti. Nah kebeneran abdi teh dicandung nemah Gusti. Ngeunaheun jasa tah bahasa tah.